Sandiwara para hiangan gamelan Silokananta pimpinan S. Rukmana Kaneka Putra kalayan iringan gamelan Panca Bujangga pimpinan Letu Ernata Suwandi Kiwari maksud ngageuing masing areli sing loba amal ibadah teguh iman jeung tawakal ka Gusti Nu Maha Suci dinamin tontun carios anu judulna Alam Nu Pasti Kasorang Mentas Sirotol Mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Penting pisan jeung ti iseun jelema di dago-dago eueuh wae na terus ka mana atuh poho kitu kana janji-janjina anu geus di janjikeun pasti janji naon atuh ngaranana ari kieu sa anu ngadagoan naon aing maneh sok ngacaprak sorangan ih resel pa abdi mah masalah ku naon? Mun gara emut ku apa? Karena janji abdi mah keuheuna teh. Janji saha? Kang Sumarna? Lain heueuh bapak teh nanya. Ari maneh hubungan jeung Sumarna teh kumaha eta teh? Ah, teu kumaha, Pak. Abdi mah biasa wae jeung Kang Sumarna mah. Lain ai bapak mah bisi nyalahan saran eungeus-eungeus. Maneh teh boga salaki dua kali teh teu garipuhkeun kolot. Pikir ku maneh geura bapa mah kuli nanggung
kuli macul maraban minantu. Aik ayang bapak mah mun ngabogaan salaki teh ka jalma anu cukup, ka jalma anu boga, ulang esekeun kolot nyaah ka maneh. Aik sakira-kira maneh boga salaki teu boga gawe mah ngaruksak ka kolot. Ah, geus sih tong boga salaki cik bapak. Ah, ari bapak, Kang Sumarna mah pak sugan mah ku abdi kitunya anu kanyahoan beunghar pak. Rasaan maah lalaki moal aya anu juga Kang Sumarna mah keur teu boga pamajikan sagala boga bebas pak. Oh, jadi Sumarna teh jelema beunghar. Muhun. Lain eta bejana suana teh lain boga dulur. Oh, ari wartosna mah gaduh cenah saderek istri nanging dicanak ku carogena. Ka di mana ayana teh terang, da di mana acan kenal atuh. Jadi eta teh Sumarna teh bogoheun pisan ka maneh. Muhun. Nya ari bapak mah kieu Sunardi. Bapak moal ngahalang-halang kana maksud maneh rek ngabogaan salaki. Ngan maneh teh kudu aya pamenta. Pamenta kumaha bapak? Da abdi mah henteu barang pentana naon ge da anjeunna mah hideung. Sok mangmeulikeun sagala-sagala di mana atuh abdi teh? Oh, aya pakaian jeung duit eta mah geus umum aya bobogohan mah kitu. Ngan ieu mah lamun rumah tangga. Muhun. Sabab Sumarna teh jelema beunghar, jelema boga. Ayeuna heug kitu. Sunarti dikawin. Muhun, asal kumaha? Ngan harta kakayaan nah, kudu make segala Sunarti. Oh, ngaran abdi, pak? Mohon gampil atuh eta make pamiparantos tepang ku abdi. Di eta keun nyapanya. Hade, bapak mah ngadoakeun sebab kieu. Boga salah kita kudu aya buktina. Lah masalah mun awet maneh rumah tangga. Kumaha mah daya teh heula culaur bana teu boga, nanaon teu boga. Ai kitu mah cenah maneh geus beunghar. Boga kakayaan, bapak ngadoakeun. Tibar tau ke anak teh sing aya kajujuran dijauhkeun balaina di bae rejekina sugan ayeuna maneh ngabogaan salaki ka Sumarna. Oke jelema beunghar. Mun mudah-mudahan we atuh pak. Kak. Abdi. Nenge. Geuningan. Ah, encep. Pak, lama pangestu apa? Ah. Mang ahling nih. Mana? Tanah kieu atuh Sunarti. Da bapak rek kalebah geula sakeureungnya. Udah lami nya, Pak. Bapak kata mah dami mah kumaha maneh we jeung teh Sumarna. Punten den cep di kantunya. Mama. Rek ka mana atuh? Ieu bade kalebah geula bade ka nya ka Pak RT. Oh, mana? Di mana wae, aduh. Mau di mana? Lah, mun sok mau pohokeun kana janji ari sagala tuh. Pantes tapi ketang ah. Da beda geuning mini sakieu sarareungitna, aduh. Ih, naon itu jol sarareungitna? Kapan bejaksa atuh akang teh kapan kamari geuningan? Pugu sabalikna pugu lah nyeta atuh. Ah teu kitu lah da ka abdi ge aya angin ka dieu ngahiliwir kana ceuli abdi. Aja beja naon sok ah sok ngadengen nu lain-lain. Duh, mini rerenengan nonton film nyah. Mini deuh. Kumaha kumaha kumaha? Ni rerenengan lah. Ceuk saha eta mah? Ah aya we da nya aya keur nonton kitu geranya upami sareng kakasih kitu. Mini sok hilap kana sagala rupinya Kang. Ah. Mulain lah, ini mau kejam nonton film. Cik saha nonton film. Ayah, weh. Terus masa kan masuk bahagia wani. Ari katoko mah bener, kamari teh katoko. Sarang saha, eta gini anu sagedengin Kang Sumarna istri saha, teng kan? Nuh, di mana? Eta masa katoko? Atuh pelayan beran di toko mah. Oh, pelayan. Pelayan lagi bangun italinya ngaladenan kanu badai ngagalir teh. Ih, memang wajar atuh aja ngerepan anwek barang beli mah meren gitu. Mudah Kang Sumarna gitu geningan. Sanes ningalian naon anu bade digaleh sanes ka pelayana we geuning deuh. Sok sasangkanan teu pugu ah kebalikna lah. Iya, akang mah iya ini teh teh ka toko kamari geus nyana mah di imah teu bisa sare. Eta sabalik diri teh akang sok ngalamun. Sok anak kunaon teh iya malah akang teh belanja ini ka toko. Muhun. Meuli sarung bantal, meuli spray sekalian. Ai maksud mah hayang sarupa jeung anu aya di dieu gitu tah. Ulah inget wae, hayang ulah bimbang wae gitu kan teh. Meuli ah, teu bisa sarua geuning di ditu mah lain deui weh jeung sarang di dieu. Atuhnya moal saming Kang, segala rupi oge. Di ditu mah ngan sarung bantal pangentenya spray. Ai di dieu. segala-gala teh sakitu ah. Nya jika nama mau bisa tenang, lamun urang teh bisa buru-buru ngajodoh sarumah tangga kalawan resmi mah. Jika na, tetep jadi kawur pikiran akan maya etahan maya ketenangan anak. Pantos,
Sing atunya iraha atunya urang. Haa. Ayah katang tuan akang maye. Hari Kang Sumarna kapan abdi mati kapungkur oge nampi iraha. Maksud Kang Sumarna abdi mengiringan. Eta dah tepungu atau dibawa pada minum dah. Ayah akang udah nunggu-nunggu. Ayo. Kumaha sanggupan di dieu masih rek isuk rek pake toge da geus sadia naon atuh kakurangan akang da aya atuh tangtos kan kieu gerakan ieu nya ari abdi mah siang wengi oge nampi iraha bade nikah nya di kapungkur oge nanging aya syaratna sakedi Kang. Nah make gumujeng teresep merenya ngobrol jeung abdi lain kitu ieu asa cangcaya Kang maja. Nah gitu kawas nu kakara make jeung aya syaratna aya syaratna eh da sanes pibalaeun eta kumaha eta kurang kumaha atuh Kang teh. Eh, ari engkau masuk salah paham. Teu abdi mah teu kadinya jigna percaya sagemlengna ieu hate abdi percaya. Nyek teu kasanggupan akang oge ieu. Lamun urang geus bisa ngalaksanakeun pokona mah nikah nya. Mohon. Da imah oge kan mamanganalkeun jeung mitoka atuh rek nyeun imah geun weuteuh anu gede anu mewah. Nuhun Kang kitu mah. Ngan ari dipikir ku abdi upami ieu nya antara engkang teh aya resepnya kana mabok-mabokan geuningan sok kitu nya kana main pan upami ku abdi dipiwarang eureun sakaligus mah eta kana tangtu moal tiasa nyumponanya kan. Tapi duh ka upami lamat laun mah ada syaratna teh sakedi Kang. Aya syarat kene wae. Nya syaratna teh. Aduh eta mah da keperluan rumah tangga naon bae anu naon kitu sakirana bakal jadi kantek ka urang bakal jadi ngagokan dina sajroning rumah tangga urang. Leuwih hade terus terang ayeuna sok naon soal naon. Ieu syaratna teh lantaran sok sieun engkang kalangsu kitu nya. Tah engke teh ieu segel-segel sadayana teh kedah ngaran abdi sok sieun seep abdi mangke engkang kalangsu lah. Naon maksudna teh mah jeung segala kudu balik nama naon segala rupa. Nyai engkang kena kajongjonan kita diicas seutik-seutik jadi seep pan ari ngaran abdi mah moal ku abdi panginten di taeun seutik-seutik Kang moal leupas teuing. Cang saya kurang kapercayaan teh sebab akan sok resep minum bareng kitu nya. Sok resep main bareng nya. Sok sieun bae karta. Sok sieun berontak ke rumah tangga engkang jeung abdi pan abdi mah haneuh. Akang teh jelema aya otakan jelema bisa ikhtiar jelema bisa usaha. Piraku harta akang make kudu beak. Rek bea kurang 250 tahun. Asam mah bea atuh. Sok sieun abdi mah teu kituan Kang gogoda mah. Kitunya? Ya, untuk maka jadi kaburatan soalnya sama. Naon anu dipenta, naon anu dipikahayang, gua akan sih akan oge geus janji, akan bakal nyumponeun. Tidak ada persoalan kitu, dangap sepi atuh gua akan mah. Pokoknya mah katang tuan urang nikah, ieu mah kitu bae mah. Nya nampi atuh Kang gara tuang heula yeuh. Tuang? Engke uih moal. Ah, moal. Nya atuh hayu urang tuang heula. Heh, teu. Papan kira ditata irama jadi lomai sing bisa ma sing bisa miara leta tinang tos ma salam diri. Naon ai bapa ngan dipengker wae atuh. Ih, pugutas eta ngomekin taeun kanang ayam tuh di tukang teh deket tanggal cau. Lah. Beres nya. Beres meusan lah, sabaris-baris na we. Ai Sumarna can balik. Teu acan nya eta atuh, Pak. Abdi masuk bingung mikiran anak teh. Padahal mah heudeu urang teh anak teh henteu hiji nya pan dua. Ai nu hiji apan Rohati. Teu ayang sabara poe ka dieu teh kahayang teh jol kitu kumaha kaayaan kolot geus puguh aya abdi memikiran Sumarna mah pak lah teu sanggem nyangakeun ka bapa lah ya Allah wis nya eta tuh
Padahal mete kurang-kurang eta ngadidik ngawarah ka anak. Urang teh dibelaan tuh hulupet nyawa eta ku hayang boga anak jadi jelema, mencari jadi jelema teh mah. Hayang boga anak ngabogaan budi pekerti anu luhur. Hayang ngabogaan anak, naon ngabogaan anak anu bakal bisa ngalang nyumbang kana kasusah kolot. Tapi nah, ai sumarna, Masya Allah, Gusti. Hayang sakolah disakolakin, hayang masantren dipasantrenkin, kurang kumaha. Tapi nah, iya nepi ke akhirnya kia tuh. Tuh aya bukti nah, kanya ah kolot ke anak teh sumarna memeni. Istuning aduh pamainan, pamabokan, digeuing ku indung. Ih, dah hare-hare we, abdi mah kirang kumaha ngageuing ke anak. Ya, eta tuh lah, wis. Salah. Abdi Agni, apa dia, Jang? Nah, itu mana teh? Ini berantakan gitu deh. Di mana ya, mana? Lah? Di mana? Lah, biasa weh ya tuh mah, ngantuk jelma mah. Ish, oke, di mana? Lain hubungan-hubungan. Heeh, masih mama ge ngarti. Mama ge lain nyarek, lain rek ngahalang-halang. Lain arek hartina mah ngabatesanan hubungan maneh jeung babaturan teh teu baik. Da geus kitu kuluna. Munguh manusia mah bogana milik, bogana rezeki teh hasil tina ngayakeun hubungan anu alus. Jeung itu jeung ieu. Tapi omat Ujang anak ieu urang ngayakeun hubungan jeung babaturan teh sing asak famili, sing awas waspada. Ulah nepikeun ka akhirna geuningan mama ayeuna ngarasa nempok kalakuan maneh teh Masya Allah Gusti nu Agung eta pagawean mah bikin aduh. Ah, mama masih keneh cangcaya wae. Ya, anu sok mangprung ngeberung teh mama jelema anu eueuh pangertian. Jelema anu tanpa elmuna, ayah abdi mah kapan geus cukup atuh sakolah, teh abdi geus lulus. Piraku mama mah keras salempang, abdi ngabogaan pamilih sorangan atuh mama keur pergaulan abdi. Mundung abdi geus sieun, abdi ge ngageberus kana jurang anu kurang dipikayang ku kolot moal mah, sing percanten ka abdi lah. Anu mah mama entong seremutan naon-naon. Lepaskeun abdi. Abdi terek ikhtiar, rek usaha keur mempertebal kekayaan anu aya rek diolah ku abdi teh, rek digunakeun. Yo Jang, ulah salah paham si ibu mah. Eta teh kolot sakitu ngawadian ka anak teh lain geuleuh lain ngewa kunya ah. Da kurang kumaha anak. Kurang didikan nambeureun kolot keneh. Ulah salah paham Jang adi papagahan ku kolot ku bapa jeung ku indung teh kudu hareupkeun. Lain ulah bergaul, lain ibu mah jeung bapa, lain nyarek bergaul nu tebener mah ulah Jang si eling si eling itu mah anu lepat nya tangkap ya abdi teh ngawalar ka mama teh sanes nanduk sanes sanes mumpang sanes tu pisan-pisan piraku abdi make mumpang ka kolot sanes ngadabongan abdi geus ngabogaan pamandegan sorangan ieu ya teh seolah-olah tukeur emutan jeung pama. Ya teh maksud abdi teh ikhtiar teh supaya ulah disangka anu lain-lain ku mama. Lamun abdi disangka anu lain-lain beunang abdi teh dipercaya abdi bergaul jeung sejen. Ya, tapi eta kalaku lampah maneh teh salah. Yeuh Sumarna dengekeun deuleuy. Ari anu sok nginum, anu sok mabok-mabokan, anu sok main judi eta teh hiji pagawean anu dilarang, anu pohara kudu dijauhkeunana, kudu disingkahanana. Eta teh hiji pagawean anu disengker ku hukum agama, ku hukum dari agama Ujang deuleuy. Aduh, Masya Allah. Cing atuh sing karunya ka mama. Mama teh kurang kumaha jadi jelema di dieu teh cik rasaan mah dihargaan, dihormat, diajenan ku tatangga ku sasama teh. Tapi nempo laku lampah anak. Balik tengah peuting ceuleuweungan mabok, balik tengah peuting ceuleuweungan aduh-aduhan kana tukang dieu brag-brag. Eta teh lain ngaganggu kana katentreman batur. Keun aye kolot mah. Asa kampura dah ada goreng ya anak. Tapi iya tatangga. Omongan teh dan nepi wae teh sisi tinggi teh ka mama. La ilaha illallah sing eli Ujang. Sing loba istighfar Ujang. Yeuh. Ulah nepikin ka ngalajur nafsu ngumbar amarah teh kalangsu Ujang. Ulah omat munya aka kolotnya aka indung ka bapak mah. Peperih dulur maneh. Sirohati da geus sakitu lilana dibawa ku salakina teh di mana teh surat-surat acan. Keun bae da itu mah puguh nu mawana, puguh nu wajibna salakina buktina. Asal selamat be kolot mah. Mama, mama. Jika ka abdi anu teu eling mah mama. Jika anu abdi kurang ingetan, piraku atuh mama? Keur naon atuh abdi teh aya hasilna tina sakumaha anu dimodalan ku mama ngulik ilmu penemu?
cukup perasaan abdi teh. Ulah saksian tiga brus moal pergaulan abdi moal mah moal nyimpang. Tapi salah eta teh kulampah maneh teh salah yeuh. Henteu hade eta teh hiji jelema peminuman pamabokan penjudian teh hiji kulampah anu teu hade pisan teh nu salah pisan. Sadar maneh loba ilmu penemu loba didikan oge. Aye dipake ka dina jigna mah atuh puguh we geuh hartina. Atuh puguh we mah aya mangpaatna keur ulah sipating keur engkena keur di akhirat keur di dunya. Nah keneh mata tiraka. Kurang-kurang nama. Ay, ay, kakolot tere kumaha emane. Ku abdi dijelaskin, mama. Sok aya jelema nu ngagebrus ka jurang nekap ka jero panyara. Sok aya jelema nu cilaka ku ngambur-hambur hartana. Lain hartana sorangan, harta batur. Anu matak pantes gancang cilakana. Ari abdi mah da acan pernah atuh ngaganggu anu batur teu acan. Abdi mah duit pamerian kolot. Nya, tapi sarajan kitu oge urang mesti boga pikiran anu sehat. Gunung oge anu sakitu gede, anu sakitu luhurna lamun ditugaran we unggal poe mah meureun beak, meureun rugrug. Komo deui sipatna harta kakayaan. Anu ngan saukur manusia sama dharma katitipan, angin kersani mesti masuk cing ujang ye, ulah nepekin kakala kalangsu manhir hirup teh sing eling sing ngalobakeun istighfar ye la ilaha illallah muhammad rasulullah nepekin kapal badinya aing anak aing. Ah mama jeung ibu mah jauh sih kanya ka abdi mah jeung beda jeung kasih rohati nu agung-agung teh sirohati we ai ka abdi mah sakararna teh baheula ge teu leutik oge lah da kitu padahal sirohati teh anak awewe anu geus ngabogaan salaki anu jauh mana aya rasa tanggung jawabna ka anu jadi kolot. Ya abdi anak lalaki anu bakal tanggung jawab ka kolot mah anu bakal nguyuk getih satetes mama mah nguyuk getih satetes ibu mah abdi anu bakal tanggung jawab teh. Ya mama ge ngarti, mama ge ngarti. Ya ma bu abdi ngawartosan engke kira-kira jam 2 aya tamu ka dieu nya tampi ku mama ku ibu aya persoalan mah masalahna geus beres jeung abdi. Bakal aya tamu ka dieu nya abdi ke dieu. Tamu di mana nya? Engke datang ka dieu ditanya we ku mama tong make ti abdi lah aya kepentingan perlu. Abdi ieu rek ini deui ah. Astagfirullahaladzim. Gusti Agung, Gusti. Ya Allah, Gusti mugi-mugi pangeran mah parin pituduh ka jalan anu diridoan ku anjeun ya Allah kapunana. Sumarna, Sumarna. Saha? Abdi. Mangga lingi. Punten, Bu. Mangga. Sare. Bumina Bapak Sumarna teh ieu. Oh, sumuhun ieu. Mangga lingi. Mangga. Pak, aya tamu. Mangga lingi. Pangkeun abdi. Mangga. Sanes apun teh ye engal-engal tumaros sareuwas meun. Mohon sumuhun kieu. Janten Bapak ulah kaget. Sumuh. Jadi pribados teh parantos ical galuh sareng punana. Sang sa sareng Jang Sumarna. Oh, sang punana. Sumuh, sumuh. Jadi bumi ieu sadayana katuteusina parantos diical ka abdi. Kumaha? Ku Sumarna. Ku Sumarna. Mah ieu segalna. Parantos diical. Parantos diical. Astagfirullahaladzim. Pak. Jadi anu henteu lebet teh mung jamina we wungkul. Jadi sanes kanten eusi bumi mah sareng bumina atus hak abdi tah ieu segalna. Ya Allah. Sumarna nepi ka luas Pak geuningan budak teh. Iraha ieu teh diicalna teh Pak? Iraha pasuhan? Diicalna mah parantos lami teh. Parantos saminggu langkung nyamung. Enjing teh pun anak teh di Bandung bade dongkap. Ka dieu nyata maksana bade ngeusi ieu bumi. Jadi ayeuna mah wayahna weh, yen ieu bumi teh kana dikosongkeun margi enjing pun anak bade sumping di Bandung. Ya. Urang teu nepi ka poho kitu, Pak. Lagi mana ai urang cicing, Pak? Astagfirullahalazim. Eta mah teu langkung ibu. Ya atuh Pak, ai parantos kieu mah darah di kumaha? Da. Hartosna bapa ical galih sareng pun anak Sumarna dina jalanan nu resmi, aya segalna aya saksina. Aya segalna aya saksina. Mun aya nama abdi mah bade tumampi kana takdir we meureun mana parantos takdir abdi, Pak. Nuntun sarantos we anak-anak. Ke pasasonten menawi bade beberes. Ieu kedah siap ayeuna Pak ieu hartosna. Mangga. Mangga tuh Pak. Mangga. Sumarna, mana teluas-luas tuing ka kolot. Nepi ka ngajuali imah naon Pak, kumaha atai urang Pak. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Gusti Nu. Kenapa nyai? Nasib abdi atau pamuka anak teki. Wayah nasim pasrah ka Gusti Nu Maha Suci. Dah manusia mah teu aya daya upaya. Usik balik angin kersa dina Allah.
Rohatis, sing rido, sing pasrah. Kurang kumah. Si abdi Pak kumaha tuh Sumarna. Nasib ten pikak. Ema teu kedah diangge emutan anu sakumaha ka ibu. Ayeuna mah pribados hawatos saleresna. Ayeuna mah hatur lumayan yeuh ti abdi artos 50.000. Tangge ongkosnya Bu. Sabios, Pak. Sabios. Ridho abdillahi batin. Ari manawi teh parantos konkrit ieu teh. Ical galeuh teh ka abdi tos diwartosan. Lamana ibuna ari di rumah. Janten Jang Sumarna teh henteu masian wartos heula meureun ka Bapak. Nu mawi henteu malah nyamege rumah. Ieu segalna manawi tos aya saksi. Mungun mangga. Mangga, Bu. Mangga. Semana keun bae mas ka kolot tepi ka poho kieu jang kudu ka mana indung jeung bapa Sumarna wayahna pasrahkeun ieu kajadian ka Gusti Nu Maha Suci Allah Nu Maha Murah. Piraku da urang teu rarasaan teu nyeun codeka ka anak. Cukup urang diamanatan ku pangeran keur ngadidik anak. Ya Allah Gusti. Rohati yeuh mah nyi. Sumarna didoakeun ku bapa maneh sing mulus rahayu berkah salamet ujangkeun bapa bajeng emak. Ka mana we bapa jeung mama jang. Kayu kemana? Beberesilah. Bentelan pakaian, Pak. Sumarna, didoakeun ku Jang. Sing salamet, maneh Jang. Sing geteh milik, Jang. Mari ini di rumah tangga, Jang. Kemaeta nasib mak merenjung bapak kudu balang sakjang. Ayo, beres. Kemaeta. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, Jang Sumarna ditinggalkan ku bapak. Ayah nama, ah, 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 ah